Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihis saniyah wajtabahum liirsyadil khalqi wa ib'adihim anil wasawisi syaitaniyah wa ja'alahum abwaban liman yuridul wuluja li hadratih wa khassahum bil ma'arif wal asrar min baini khaliqatih wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun biqaulihi ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Khatim al-Mustafa bil Muttalib ibn Hashim ainir rahmat rabbaniyati siratilahil mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa biqdarihi al-azim amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa allaw istaqamu 'ala at-tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taraktukum 'ala al-mahajjati wat-tariqatil bayda. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun para alimil ulama para asatir para habaib baik luar negeri maupun dalam negeri anu kusim kuring dimuliakeun para wali-wali Allah nu mana aparatur pemerintah alhamdulillah ruh nama hadir. Bapak Gubernur pasti hadir, Bapak Bupati hadir, Kapolda hadir, Kapolres mah tadi geus korban jeung dandim hadir kabeh. Leuwih-leuwih teu disangka sim kuring ningali bayangan-bayangan Habib Lutfi. Iyalah demantek kadang-kadang aya semacam kaget lain eta bae, jadi hese nyarita keurana teu rek nyarita keuna naon ieu mah, sebab kula mangan sakadar katitipan wasiat amanah lanjutkeun lebih cepat lebih baik. Semua kemana sih? Singkat maksudnya kan sakadar merenya bahwa dalam tata cara kehidupan manusia menuju Allah eta adalah melalui tilu. Hiji syariat, nomor kedua thariqah, nomor ketilu hakikat. Wa ta'allaman ilman yusahihu ta'atan.
wa aqidatan wa muzakkiyal qalbi. Jadi orang menuju Allah, dituju Allah bakal kapanggih. Ngan kapanggihna aya anu ditetepkeun di tempat anu indah, aya anu ditetepkeun di tempat anu hiji deui. Ente aya anu indah apa anu hiji deui? Pastilah. Pasti. Bentek ieu ti kamari ge teh hayang buka tempat nu indah. Teu karasa urang teh dibawa ku karomah. Padahal ieu teh geus dijaga unggal jalan. Tapi ente daratang ieu karomah. Ai hayang nyaho mah tak karomah teh kos kitu. Masyaallah. Urang nyaritakeun karomah orang ente mawa mie karomah. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu urang kudu bersyariat menuju Allah. Aya syariat Islam ngaran. Di Islam aya syariat, kitabna fikih, sasaranana jasad. Sasaranana fikih mah jasad. Gelarna ialah abid, pagaweana ibadah. Bagus jeung gorengna eta geus ditentukeun nu bagus teh ngaranna wajib, sunnah, mubah, soeh. Lamun nu jorekna di ngaranan haram, makruh, batal. Lanjut urang kana iman eta iman. Nah, ieu kitabna tasawuf, jurusanana qalbu, jurusan thariqah sasaranana qalbu. Gelarna engke ngaranna zahid, pagaweanana ubudiyah. Nu katilu ihsan, eta ihsan ilmuna ngaranna ilmu tahakkuk, jurusan hakikat sasarana roh. Gelarna engke ngaranna arif billah, pagaweana ubudah. Orang awak urang teh tersusun dina zahir jeung batin. Ku ayana tersusun pengurusanana ge atuh kudu teratur. Pengurusan zahir fikih, pengurusan batin akidah, pengurusan nu leuwih batin deui ialah tasawuf. Geus engke urang aya Islam, aya iman, aya ihsan. Lamun jelema kakarak ibadah dina Islam doang capek, ibadah teh capek lantaran teu make hate. Maka ieu mah gambaran bae, gambaran ieu supaya jelas nya. Urang teh di jero agama Islam, belajarlah agama Islam fikih. Wuduna nu bagus, salatna nu bagus. Ketika orang geus belajar make aturan-aturan fikih rapih engke salatna ngan teu husu. Teu husu salat, rapi salatna. DPR rapi salatna, malah popeahna geleh-gelehkeun kori. Pejabat hararebat, beuh bajuna ge merekna ge takwa. Hararebat lah pokona mah. Penyanyi ngelehkeun wali, bajuna ge ngangsar ka handap. Salat teh rapi, tegatar Allahu Akbar. Tetapi hatena anu di pamerintahan inget bae ka Covid. Ieu hate tah ieu hese. Masyaallah karim. Anu polisi inget bae ka priwit. Tentara inget bae ka caksiata. Haji Pendi inget bae ka kakarunggoni setan teh mah. Ieu macam-macam. Nah lamun urang ieu kuari ibadah dengan sekadar make Islam doang seperti eta kabeh ge. Kieu yayasan ngan sakadar nyaritakeun dina hatena teh administrasi bae. Keur salat teh di jerona pinduh ku administrasi. Oh, siap. Bener? Kalari itu bae kabeh. Henteu saha baik eta penyanyi, artis, pemerintah, polisi, TNI, termasuk kiai.
kitu bae kabeh dina Islam mah. Rugi urang teh lamun salatkan kos kitu dan capek karena setarang hararide. Ieu teh naonan. Maka supaya konsentrasi kumaha tuh ieu teh angsongkeun ka ilmu thariqah. Mulailah menata batin, ngaleungitkeun sifat madmumat takholli ngaranna, ngadeukeutkeun sifat mahmudat ngalaksanakeun sifat mahmudat tahalli ngaranna. Setelah takholli dilaksanakeun, tahalli dilaksanakeun, timbullah tajalli. Manteplah salat. Baik eta polisi ketika geus tajalli, weh tekun salat Allahu Akbar. Padahal polisi dibawakan doser nyana ke sholat atau panser atau mobil tahun deh nu aing teh nyaho sia nyaho teh tetep bae warubah lantaran di jerona geus aya penataan rohani. Ketika seorang kiai walaupun di yayasan tapi nyana berthariqah, yayasan tinggal yayasan ceuhil tama kos kitu horeng di jero kolbu. Aya Allah administrasi terkadang tuh pengusaha tinggal pengusaha lamun memang manehanana bertajali tentrem Allahu Akbar. Berbagai golongan baik data DPR maupun PNS ataupun kiai atau polisi atau TNI presiden sekalipun lamun di jero kolbuna tajalli geus mantep. Iya wadahna jurusanana thariqah. Teman-teman sebenarnya malah urang berthariqah kabehan mah tararna. Doakeun presiden urang supaya berthariqah. Doakeun Kapolri urang supaya berthariqah. Doakeun panglima urang supaya berthariqah. Ai nyana berthariqah ai kiai henteu. Nyana ka surga ai kiai ka neraka. Dia tungteu kituan ieu loba. Pejabat ke surga, kiai ke neraka. Ulah nilai kaki fudoli biasa bae sih. Biasa bae. Tenang bae itu, mah lurak lirik gitu ulah. Tuh kan? Nah, iyalah thariqah. Jadi zahirna ditata sedemikian rupa melalui penataan syariat. Batinna ditata melalui penataan thariqah. Berjalan bareng syariat jeung thariqah. Komo lamun haju langsung wusul ilallah hakikat. Maka jadilah satu bahasa anu ngetren asy-syariah bila thariqah atau bila hakikat atilah wal hakikat bila syariah batilah. Syariat tanpa hakikat kosong, hakikat tanpa syariat salah, kudu bareng berjalan. Maka kelahiran thariqah berbarengan dengan lahirna agama nu dibawa ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memeh Kangjeng diangkat dari Rasul, Kangjeng teh tahannus khulwah menyepi diri ninggalkeun keramaian Mekah. Saat eta orang Mekah teh keur meujeuhna kagoda ku nafsu-nafsu jeung syahwat, Kangjeng Nabi mengasingkan orang-orang Mekah, ngasingkeun kehidupan Mekah menuju guha Jabal Nur. Indah sorangan Kangjeng. Mantap orang lamun encan bisa ibadah sorangan encan jadi. Haji Pendi lamun loba jelema salat duhana rakaatan. Terus bae satuntung aya jelema mah. Jelema tilok salat duha. Zuhur ge hampir-hampir. Salat masyaallah. Nah. Jadi berjalan bareng. Nah, cuman besi salah thariqah teh lantaran kumaha anu nyiptakeunana thariqah ujung-ujungna tujuanana sarua wusul ilallah. Layana gitu kudu aya silsilah jelas. Wa man lam yattasil silsilatuhu ilal hadratin nabawiyah fa innahu maqtu'ul faid wa lam yakun warisan li Rasulillah wa la tukhadul mubaya'ah wal ijazah. Di mana teu nyambung silsilahna ka Kangjeng Rasul. Hiji maqtu'ul faid pegat. Dua lain warisan li Rasulillah. Nomor katiluna teu meunang beat ka jelema nu model kos kitu. Silsilah teh lain sakadar silsilah. Silsilah mah bisa bae kurang ditiru, bisa bae kurang dipaling, tapi bimbinganana
mantak Rabbul Izzah Allah manggil malaikat Jibril. Jibril sampaikan ke Muhammad, sampaikan ke Kangjeng Nabi, di Kangjeng Nabi ngabimbing Sayyidina Ali, ya Ali taat, kayak Ali kadir silalah Sayyidina Ali. Cak Kangjeng Nabi agmid ainaika perem wadmum syafataika balem biirna a'li lisanaka tangtungkeun leta anjeun gol Allah Allah Allah. Maka Sayyidina Ali dibimbing ku Kangjeng Nabi. Setelah Sayyidina Ali dibimbing ku Kangjeng Nabi, Masya Allah boga perasaan anu lain. Sayyidina Ali terus ngabimbing dari kaputrana diantarana Sayyidina Husain terus ke Imam Zainul Abidin terus ke Imam Bakir, Syekh Muhammad Bakir terus ke Syekh Ja'far Shadiq terus ke Musa Al-Kazim terus ke Abdul Hasan Ali Hakari. Tidinya diturunkan dari ngabimbing dari ke Marufil Qurki ke Syekh Sikti terus ke handap ke Abdul Qasim Junaidil Baghdadi, Abu Bakar Shibli terus ke Abdul Wahid Tamimi terus ngabimbing dari ke handap Abdul Faraj At-Turtusi, ngabimbing dari ke muridna yakni Abdul Hasan Ali Hakari, ngabimbing dari terus ke muridna Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Hazum, nurunkan dari ke Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu Sirrahul Aziz. Syekh Abdul Qadir ngabimbing dari putra Syekh Abdul Aziz. Syekh Abdul Aziz ngabimbing dari ke muridna langsung ngaran Syekh Muhammad Hatta, terus ke Kiai Syamsuddin, terus ke Kiai Syarifuddin, terus ke Kiai Nuruddin, terus ke Kiai Hisamuddin Waliuddin. Di Syekh Waliuddin ngabimbing dari Syekh Hisamuddin ngabimbing dari murid Syekh Yahya, Syekh Abu Bakar terus Syekh Utsman terus Abdul Rahim. Tidinya ngabimbing dari ka muridna nu ngaran Syekh Abdul Fattah ke Syekh Murad ngabimbing ka muridna deui ialah Syekh Syamsuddin Ahmad Khatib Sambas, Syekh Ahmad Khatib Sambas ke Syekh Abdul Karim ke Syekh Asnawi Caringin ke Syekh Kiai Husain cerita ke Kiai Dahlan bin Arja, Kiai Dahlan ke Kiai Arsad ke Abah kula Abah Haji Dimyati bin Abah Haji Romli, ti Abah kula sekedar nitip, lanjutkan lebih baik lebih tepat. Maka seputar haul simguriban temi boga jadi masa kadar titipan nyanggakeun sadaya-daya yang menurut Tuhan Syekh ya Tuhan Syekh teh guguli bedan bae komo si Abdul Qadir nama lain Tuhan si Abdul Qadir geus guguli bedan teh kabari malam mau kebonnya Abdul Qadir eta mah. Nah iyalah sekadar ngalanjutkeun amanah dalam situasi anu kesakiritna nyanggakeun sadaya-daya teu boga mah aceuna lanjut aceuna henteu agak simkuring sakumaha tadi cek Habib Umar zarah ka guru-guru isyarahna lanjut zarah ka Abah cek Abah bari seuri lanjut zarah deui ka Kidahlan sakidahlan malah ku lagi geus aya di dieu di Cilongok zarah deui ka Ki Husain cek Ki Husain carita atuh kula babarengan jeung babaturan kula di Banten meureunanan ratusan sakana ka dieu nunggu parae boteng iya jelema namanya iya teh sebenarnya kita tadi rada bau-bau sekolah teh aya bau menyanyi sebenarnya we asana iya kadeulina we meureun jelema padahal mah arwah ya zarade ka Syekh Asnawi Caringin Masya Allah sarua ulah sieun isyarah lanjut sakumaha biasa bae moal aya naon insyaallah padahal eta teh can boga keputusan iyalah karomah ulah ngandalkeun nyangakeun sadaya-daya ka Tuhan saya iman teu miboga teu ngaku-ngaku lanjut aceuna henteu kudu atuh sapira zikiran jeung bisaeun kabeh ditandapeun tanggal cau orok urang osok zikir itu masalah nah tetapi seperti inilah berbagai cara ieu teh maksudna supaya ulah gegedena mah ulah teu ngomong kumaha Allah bae lemendak ingat ka al-af'al kulluha minallah pagawean kabeh ti Allah urang kicep-kicep ti Allah urang denge-denge ti Allah urang ambekan ge sadar atau teu sadar ieu kan ti Allah urang hudang hees ieu ti Allah terus kabeh ge yakinkeun eta leumpangna ti Allah diukna ti Allah ngomong ti Allah nu mentak moal pati-pati jelema leumpang lamun eueuh Allahan moal pati jelema diuk lamun eueuh Allahan dina ilmu hakikat urang jeung robah urang milik Allah urang jeung cicing urang milik Allah lamun urang jeung cicing urang jeung robah urang nu Allah teu boga naon nu mantep ketika urang dek dimuriangkeun muriang bae dek disehatkeun sehat bae
dek disugihkeun sugih bae, dek disusahkeun susah bae. Kubahan nu bogana bae. Nah, lamun urang cerita seputar penataan ilmu syariat, naik ke ilmu thariqah, naik ke ilmu hakikat, pasti urang teh tertarik. Jeung resep kabeh. Kumaha ketika urang asup ka wilayah thariqah, moal aya nu resep sebab alamna lain. Urang ketika thariqah kan ninggalkeun syariat teh qalbu urang, tatageunana langsung ka Allah, bae ulah kasalian Allah. Hiji bae kumaha Allah keputusanana bakal nikmat. Wilayah ka makhluk mendak itu maksudna haul dengan sekadar ngakurkeun frekuensi gelombang getaran ruhani urang nu aya di diri urang jeung frekuensi gelombang getaran nu aya di junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngakurkeun frekuensi gelombang getaran sukma jeung getaran sukma nu aya di para aulia Allah, terutama Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Diaturkeun ku urang, disambungkeun supaya urang engke di akhirat ya aku sakadar sakitu hayang salamet. Urang teh hayang salamet di dunia wal alah di dunia mah sakedeung, di akhirat ieu ketika gagebrah neraka. Haji Pendi dihareupeun di dinya jeung Ki Fudoli ieu mah hese ge jeung Haji Rusdi kieu bae tah. Hoi cak malaikat keur naon di dinya ka surga teh nyaho jalan deh kana. Emang tadi dah kunaon cek malaikat mah teh nyaho jalan nyaeta atulah cek kana teh. Atuh geus bae ka neraka panas. Embung cek kana embung. Atuh ka surga jalan teh ka deuleu. Hese kan bangsa jelema nu karitu mah. Nu diharapkeun ge kan syafaatul uzma ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang teh ngaharepkeun deui ti para aulia Allah, para ulama-ulama. Lamun urang keur mujudna kabingungan jol aya wali Allah tanya, "Pen, kenaon sia?" Iya saya. Bogo ieu kenal henteu? Henteu. Ya sia mah maca sok kutub-kutub robani teu kenal. Oh, cenah kula mah macana sia teh hayang anu numbak bae goblok sia mah. Ieu tah. Nanya aja kasih Haji Rusdi sia kenal kayak ente. Iya saya nu sok usia digurus-gurus teh ari haul eta sih mulai bicakeun lah we tuh Masya Allah. Nah ieu saat-saat orang bingung, ya Allah ya Rabb ditulungan ku Tuan Syekh Abdul Qadir dengan penuh keyakinan. Masya Allah mantak aya we anekdot setik Ki Fudoli kapanggih lah jeung awewe di akhirat ya. Awewe teh nanya, artis gelis mah. Oh, pahara ieu. Libanon di mah. Kan cicing di Jakarta. Ieu di Fudoli. Masya Allah, ada lagi kapanggih di dieu. Kitu kunaon? Kula dek jembrang ieu jembatanna leutik jasa. Sugan be, aya kiai mah kula bisa salamet. Ayo tenang bae sih cek Fudoli. Biasa kan tukang ceramah mah kan gitu. Kieu aya yang salamet mah neng berangkat ulah kasih si kagigir, ulah ingat ke dunia, ulah ingat ke jabatan, ulah ingat ke kemewahan, pokoknya mah berangkat menuju surga insyaallah. Langsung berangkat doana tuh insyaallah cek Ki Fudoli didoakeun. Langsung berangkat dihareup Ki Fudoli di tukang. Langsung pas tengah-tengah neraka goyang jembatanana tiga lagi jembatanana. Atau itu betul konsentrasi kan artis mah Ki Fudoli neuleuh bujur awewe goyang. Ya Allah cak Ki Fudoli mantep jasa ya Allah nyingsat deui sial jasa ya Allah ya Rob. Aya artis datanglah ke surga alhamdulillah cak nyana salamet ye barang deuleu ka tukang Ki Fudoli. Hah ka mana? Cak artis saurang nyawa-nyawa aya sorana be tolong balik ka neraka sial cak Ki Fudoli. Maksudna lobalah nganasehatan batur horeng poho dirina. Gitulah hati-hati ya, loba jadi penasehat coba jelema anu jadi penceramah batur lalu lulus di nasehatan di ceramahan aya kiaina di ditu mah di Lampung makan gitu maksudnya ditahan sodako ke masjid aya kiaina mah henteu eta mah di ditu aya di dieu mah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, orang cerita syariat, cerita thariqah, cerita hakikat
pondok pesantren seputar eta nu diaji teh cerita tentang Islam, cerita tentang syariat. Kitabna ti mimiti sapinah duletik datang ka minhaj raudhah nu gede. Tapi ketika orang asup ke wilayah thariqah, orang geus dadah ka syariat. Mendak kuariba jelema loba nu berthariqah tapi horenganan syariat-syariat keneh. Kuduna makan pepegatan jeung syariat, pepegatan keyakinan ulah ka makhluk ka Allah. Inilah anu hese henteu hese ngan perlu bimbingan sakumaha tadi Kangjeng ngabimbing Sidina Ali ngabimbing lain ka Sidina Husain unggul loba murid-murid Sidina Ali tinggal kumaha jalur mantap. Di Indonesia aya Jatman Jamiah Thariqah, nah aya Jatmi eta mah zaman Ki Mustain baheula. Nah ieu mah keur carita bae keur carita ulah nyaritakeun perjalanan Tuan Abdul Qadir Tileletik tadi geus. Nah, ala kadar geus kuari mah nyaritakeun geus jadi walina. Nya aya nu seseorang ngaranna Arif Abdul Hasan. Manehanana ziarah ka Tuan Syekh Abdul Qadir, urang Mesir. Ziarah aya biasa. Wow, masyaallah dibagjakeun segala rupa. Ziarah ka Tuan Syekh Abdul Qadir langsung dibere wirid sholawat, zikir. Sababaraha poe lah di dinya. Begitu dek balik nyana mikir ya balik Baghdad Mesir teh lain lalakon deket jauh perjalanan anu jauh kitu kan ngabutuhkeun bakal sedengkeun duit teu boga dahareun teh aya nah ieu mah tinggal kumaha ieu sih kanyahoan ku Tuan Syekh Abdul Qadir begitu menghadap ka mana Arif balik sing hade nya ilmu-ilmu anu geus diturunkeun laksana muhun insyaallah supaya mantep tawajuh ka Gusti Allah. Yang mikiran beki enak no dipikir kemana mikiran teh Baghdad Mesir teh jauh ajo ieu teh teu boga duit jeung teu boga bekal geus percayakeun ka Gusti Allah mulai kuari ulah percaya ka duit ulah percaya ka roti ulah percaya ka materi-materi hiji bae Allah kumaha Allah akhir teh hirup insyaallah kumaha Allah bae kumaha Allah nyangakeun atuh doana ngan sakieu bae cek Tuan Abdul Qadir besi lapar-lapar teuing kenyot bae ieu tah curug maneh sakitu bae nyot curug mana kadi curugna dicekel ku Tuan Syekh Abdul Qadir berangkat boga keyakinan ka Tuan Syekh Abdul Qadir seperti eta sapoe dua poe masih kuat ka tilu poe setedahar geus teu nginum tinggal kicep eta mah kuat ke Arif Haji Peni masa geus innalillahi wa inna ilaihi raji'un sakieu dahar teh innalillahi begitu geus teu kuat ka opat poe teu kuat nyot bae curugna Masya Allah sakenyotan doang seakan-akan dahar anu loba seakan-akan minum anu loba ilah ka rumah Tuan Syekh Abdul Qadir terus sakenyotan doang datang ke Mesir geus dahar-dahar mantak coba balik ke dia ngenyotan ieu bae ilah kahebatan ka rumah Tuan Syekh Abdul Qadir aja lain mah urang lamun nyaritakeun ka rumah teureun merenung teureun tercengang ajib anu luar biasa ya Allah ya Rabb mendak aya wali anu dipanggil ku raja manggil tilu tokoh lantaran ieu boga endog 5 jelemana tilu hayang kabagi rata endog 5 jelemana tilu supaya kabagi rata saha nu bisa cak raja lamun ieu jelema nu bisa berarti hebat pikiranna lamun teu bisa berarti barodo kabeh panggil nomor kahiji ahli ahli ekonomi coba ieu jelemana tilu saha-saha cek ahli ekonomi kula pemajikan kula jeung maneh oh jadi kula kabagian ngerik dibagina endog 5 supaya kabagi rata kumaha eta pengusaha kieu BU di jalan hayang kabagi rata mah ya tetep bae meuli deui hiji jadi genep atau kos gitu gampang masalah engke ka dituna ngajualna cara jualna taekeun hargana gitulah ahli ekonomi mah penting untung rugi nah kos kitu mah tuh atah cek raja coba PNS anak buah aing coba kadeu kumaha ieu carana ieu ngabagi 5 supaya rata anak buah raja dipanggil ku tuan raja atuh babahi tuan raja 5 hayang kabagi rata mah kumaha atuh sering hiji ayo jang tuan raja hiji jang pemajikan tuan raja hiji kan ngeunaheun sering hiji anu tilu deui panu hiji deui jang kula nu 2 deui asupkeun ka kantong
siapa bawa kayak enti gitu bae pemerintah mah kos gitu berennya itu sial dasa gambaran puara itu sekali biji baca tuan raja jang tuan raja hiji jang pemajikan hiji jang kula hiji nu dua kakatong goblok sia mah can cairkan hebat aya Nasruddin wali panggil coba Nasruddin siapa ada aya naon tuan raja endog 5 hayang kabagi rata nu 2 ieu geus bisa ngabagi coba maneh pembagian ke hiji kieu pembagian kedua kieu coba maneh tuan raja letik tah mah carana kumaha atuh kieu tuan raja jang tuan raja hiji jang kula hiji jang pamajikan 3 pan siapa kos kitu teh adil etalah adil seadil-adil insyaallah eta hukum paling adil tega arti aing mah coba dalil aku mah ieu jang tuan raja hiji jadi 3 lantaran tuan raja kan geus boga ndog 2 jadi 3 ulah ge sarua bae boga ndog 2 jadi teh apa majikan makan teh boga ndog 3 jadi silih 3 pinter oge maneh teh lah iyalah hikmah seorang arif tetapi lain sakadar sakitu horeng pimaknaeunana nu mantak awewe dibere 3 teh horenganan panjang sebab nu bisa nganyileng-leuman teh horeng awewe lalaki mangan bisa totoker doang sok aju ka mana bae ieu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun hukum anu ngahukum seorang arif pasti cair bae boro-boro keur bener keur salah nage jelema bakal kaharti bae ya Allah ya Rabbi itulah seorang arif. Nah di akhirat di akhir zaman engke kan orang bakal datang dabah bakal datang dajjal bakal Imam Mahdi saat-saat dajjal datang ke mujina rit anu luar biasa kemudian gitu dabah nah iya kan ayat tulisan kafir inggi surat sebenarnya mah lain engke mah dijelaskan secara nyata ayeuna ge ku para aulia Allah mah ku para aulia Allah geus katebakeun mantek cariri para aulia Allah mati penting teh sebab naon ditarang-tarang manusia geus aya bahasa kafirat ditarang manusia geus aya bahasa munafikat naudzubillah min zalik lamun eta kabawa terus ka akhirat nu mantek eueuh deui iwal tinggal doa teh jang umat jang keselamatan bangsa keselamatan negara keselamatan umat supaya saralamet kabeh ge lamun Imam Abu Yazid Al-Bistami anu lahir di Bistom baheula manehanana bingung lantaran di negara teu kalut munajat ka Gusti Allah teu pernah aya isyarah ninggalkeun negara Bustom maksudna minta isyarah ya Allah ya Rabb manusia teh ieu teh keur pilu ku nafsu syahwat geus kumaha kahayangna bae manusia nagara teh kieu geuning kaayaanana kaula teh diangkat jadi ulama ku Gusti teh ieu teh jang mecahkeun masalah teh kumaha nyuhunkeun Gusti abdi teh datangkeun seseorang ka abdi yang bisa musyawarah cicing menek ieu torojol teh ieu jelema naik kuda ieu meureun ieu utusan Allah kabeneran matana teh hiji matana ngan hiji Masya Allah ditanya ku Imam Abu Yazid bucek Imam Abu Yazid bananta anjeun sa hai kula teh ieu teh dipanggil ku maneh teh geraya di gunung ieu teh kadenge suara maneh diutus ku Gusti Allah tita ka dieu dimusyawarahkeun negara oh bener kita ngabentakeun mata anu sabelah deui ieu teh mata teh tangan sabelah neuleuna tanda di negara teh kuari teh ieu jelema teh matana keur neuleun teh sabelah kudu hayang nyaho mah rata we disarahanana ya Allah ya Rabb kita mukakeun mata anu sabelah ieu kieu Abu Yazid cek eta wali teh aya anjeun teh saha engke lanan berarti teh diutus nah lantaran sakitu minta geura ge ka Gusti Allah ieu mata teh supaya bentak sebab jelema lamun betah da sabelah dedeleuan ngan sabelah bae lamun neuleuh sebelah mata nu bener ge bakal salah bae maka minta geura ge ka Gusti Allah supaya ieu mata teh bisa duana minta munajat Abu Yazid Al-Bistami ka Gusti Allah ya Allah ya Rabb bukakeun mata abdi bukakeun mata hati abdi bukakeun mata hati umat-umat Gusti bukakeun mata hati jelema-jelema Gusti abdi apal bahwa Gusti teh nyeun sorga abdi apal Gusti teh nyeun neraka geus aya keputusan Gusti nu bakal ka sorga jeung ka neraka teh tetapi kewajaran abdi sebagai hamba Gusti ngadoa ka Gusti nyuhunkeun supaya jelema teh saralamet we Gusti kabeh wali mah doana geus kitu
nu ngadoakeun silaka kabeh salamet urang jeung peuting teh ka sahabat salamet bae boro-boro nu bener nu salah ge didoakeun salamet bae loba jelema nu salah didoakeun salamet jadi wali mah kos gitu mentek jadi wali mah sebenarnya lain cara Habib Murtadi lain asal ngadeukeutan wali engke ge bau wali jadi wali mah teh kan bau wali bau wali tah Abu Yazid langsung munajat ke Gusti Allah. Hasil munajat Abu Yazid bergerak ndet cicing kumaha hajat aing ulah sok gerak di luar nafsu ulah sok gerak make nafsu wayah perang kumaha hajat aing perang teh wayah cicing kumaha hajat aing geus minta keputusan anak ka aing cak Gusti Allah hubungi deui ku maneh tah jelema diutus ku aing dina isyarahna seperti eta akhirna Abu Yazid datang deui ka eta horenganan eta teh Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam. Nah jadi nek daon bae ge urang teh munajat ka Gusti Allah hatta nek ka Mekah ge kan urang kita munajat urang nek kawin munajat ulah sakawin-kawin ka jadi geulis lamun ke makan hati kumaha mendingan kawin makan nu geulis apa bagus eta nah ngan dibandingkan ke urang aya nu geulis makan hati tapi aya nu jore ka urangna tenang tentrem mending mana ya goblok siapa anu geulis bae makan hati ge tapi eta ngaranna mendingan anu jore sederhana tapi tentrem urang ka mamana bebas moal aya pikiranna naon teu nyoba ka mamana ge tenang geus 15 poe ge ditanya pan sia teh tanya apa majikan henteu emang kunaon itu henteu kunaon teu melang teu naon lain besi ku batur sanu hayangeun nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jadi horenganan dina ilmu thariqah aya munajat ka Gusti Allah minta petunjuk jang bangsa jang negara jang kelangsungan jeung keselamatan lamun kula jaritakeun seputar perjuangan kemerdekaan ieu teh andil ahli-ahli thariqah adu luar biasa Jawa Timur Jawa Tengah Jawa Barat termasuk Banten seluruhna Aceh Palembang ieu teh andil ahli-ahli thariqah tertulis teh ngan teu make cara Haji Rusdi tanu ngagantung dia naon ieu peneng ai teu make kos kitu ahli thariqah eta mah ahli syariat teh kos kitu mah capek tah make ikat keneh betul untal kanting tadi isu-isu kayak makula kok sia komando ke hotel tah ya jadi ieu andil ahli thariqah kula boga sejarah-sejarahna di Aceh ahli thariqah memperjuangkeun negara Aceh Indonesia khususnya Aceh umumnya Indonesia termasuk Jawa Timur termasuk Jawa Tengah termasuk Jawa Barat termasuk Banten Tangerang ieu teh terlupakan ku pemerintah keandilan ahli thariqah Masya Allah catatanana baheula di Gus Dur aya kuari di Habib Lutfi aya kula nyaho Masya Allah catatan cenah eta mah dirahasiakeun urang teh kapan hirup itu penuh rahasia susuputan sebenarnya urang teh hirup teh urang susuputan lolobana kan jelema teh nyumput di pamajikan padahal aya urang da anu nyumput di awak urang teh awak urang nu kadeuleu adalah zahir ruh ieu nyumput di awak urang horeganan ruh teh ieu keur nyumput jadi jasad teh tempat penyumputan roh nu bakal bari ka Allah mah sebenarnya roh kunaon eta roh teh diurus ku urang itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sakadar nyaritakeun bahwa amanah jeung titipan langsungkeun alhamdulillah urusan penataan dipersilahkeun saha anu hayang mantep ibadah ka Gusti Allah tatalah syariatna menuju thariqah ti thariqah nanti engke ka hakikat supaya orang bisa selamat di dunia wala akhirat tapi sebenarnya mah sakumaha tadi tah nya dongeng Tuan Abdul Qadir aya di orang Mesir pengusaha tajir pengusaha datang dekat Tuan Abdul Qadir tadi engke ngaranna ge usaha datang ke 40 tahun teu kaburu ka Baghdad bareng geus 40 tahun kakara ka Baghdad bareng datang ka Baghdad cek urang Baghdad atuh Abdul Qadir mah geus maot jujungkelan ya Allah ya Rabbi anas engke bae bareng geus datang ka dieu geus maot cerik ku cinta-cintana jeung yakin-yakin ka Tuan Abdul Qadir sila nu rapih dihareupeun makam geus sila peureum geus peureum napas diatur ku manehanana difokuskeun ka Gusti Allah jeung Tuan Abdul Qadir tiba-tiba Tuan Abdul Qadir na muka blah kuburan langsung keluar
Urang lamun nyaritakeun kos kitu teh kadang-kadang aneh. Ngan muka teh lain haju muka blak, haju keluar kitu lain. Haju ngobrol nyaritakeun hajat atau lain kitu. Sia mah kos kitu bae sih urusanana. Itu urusan zahir lain dia urusan gaib. Tapi seperti eta lamun digambarkeun ku urang. Seorang tajir langsung sasalaman, pedagang dinasehatan, geus dinasehatan, wiridkeun padahal geus maot Tuhan Abdul Qadirna. Wiridkeun ieu sholawat munjiat, wiridkeun ieu zikirna. Hatur nuhun. Jadi beat eta Tuhan Abdul Qadir mah geus maot. Langsung hudang deui ya Allah ya Rabb Gusti, Allah nu agung alhamdulillah batur teh jarawa. Bahwa kula mah kapanggih jeung Tuhan Abdul Qadir teh balik di jalan terus ya sambil zikir datang ke Mesir jadi wali. Babari orang jadi wali. Ngomong nama babari. Heuh wali itu wali. Tapi maha kawasa Allah, maha suci Allah seperti eta. Nah, urang nyaritakeun karomah para aulia-aulia Allah. Nu sajen ge loba. Ulah kudu ka Baghdad di Tangerang bae nu boga karomah ambaleh. Di antara karomahna ta ieu karomah Tuhan Abdul Qadir keur aya di dieu. Ieu tenda dieuweuhkeun, tapi kan teu panas. Ngan beukeun dulu bae kaluhur hujan tah moal. Tapi ieu karomah ngaranna. Lamun kula dicaritakeun seputar haul ieu pinuh ku karomah Tuhan Abdul Qadir karasa luar biasa. Nah, ku ayeuna sakitu urang niatna kabehan anu kulanya hobe ye nya di Madura, Jawa Timur, Jawa Tengah nu bebe jaga kula ye. Kemudian di Medan, urang Kalimantan, Padang, Lampung. Nah ieu anu sasalaman ku kula ditanya nu nyaho luar biasa di luar-luar ge loba komo, ieu di Kulon Serang, Pandeglang Rangkas Tore kabeh loba. Nah ieu mah kabeh ge niatna ka dieu kan sakumata di ziarah ka Tuhan Abdul Qadir al Jailani. Mudah-mudahan urang kabehan di aku murid disalamatkeun jaga di akhirat.